bereskan kamar orang jeung tempat tidur orang. Nya bereskeun atuh teh pan urang keur sasapu. Ah, mane mah asal ditita ge nembalan wae. Buru beresan, kaburu bapak jeung mama datang manten. Nya kedak teh. Lila pisan ditita teh. Harasan teh menaon kan? Tadi mana kinaon? Kunaon nih? Minta kunanaon? Gening labu, itong bohong. Aya naon nih? Ngomong ka urang. Eueuh nanaon? Geningan ceurik. Tadi dijorongkeun ku Teh Bila. Sabar nih. Sabar nih, nya anggeus satu awa harus balik heula dititah ku mama. Beki dia teh beki sebel wae kasihani. Bil mana keur naon? Henteu urang kejar engkel. Engkel kunaon? Jengkel kasihan sok atuh darariuk. Emang aya masalah naon sih Bila? Biasa si Hani. Biasa dititah hararese. Ayeuna si Hanina kemana? Ke sasapu meureun. Hani. Naon teh? Geus can ngaberesan kamar urang. Entos tadi teh. Nu bener rapi teu. Entos rapi teh. Heueuh pangumbahkeun jalastrang. Tadi isuk urang tita ngumbah jalastrang ku mama. Tapi urang hoream pangumbahkeun ih. Nya teh. Puas. Ye mani mah kalah mau puas. Dan geura hayu ditita teh. Geura hudang. Bae budak kos kitu mah emang nage tuman. Budak kos kitu mah tong dibere hate. Kek mane amun amprok jeung si Hani di mana-mana. Galakan weh. Boleh tapi tenang, pokoknya mah beres. Ayo sa urang ka warung heula, ayo. Ganin iya ay kipas angin misalnya, tapi aku kabelan. Mana kabelnya sih? Parusak ya? Oh. Duh, tunduh. Sare ah. Oh deh nyuli sare.
tong mana? Asa Dit. Ay nusare si Randy. Na tong mana? Tong mana? Tak, orang jailan nih si Randy. Ayo. Kak, pangkot bola ayam tuh kak di situ. Iya, Dit. Ijing mana tong mana nya orang rayan. Oh. Ya lo tuh udang-udang ko mah. Kapan tuh dicari kan di sumur? Sembor. Ya, Dit. Si Randy rek di banjur. Heeh. Cuman tuh udang-udang. No. Asya nanaonan si Dit. Iya kok aing diketek make ieu tuh udang-udang. Nanggo saya kok aing banjur. Berasa weh tadina Terus buka bajunya sampaikan weh. Ampuran ya Ren. Ini mah kebiasaan tuh gue. Kakak, tolong sampaikan. Arek naon sih, Dit? Eta orang arek ngajakan mana ngurak. Panas-panas ngurak. Orang kersare kuat di banjur. Tapi cuman ngajakan ngurak doang mana. Itu udah mana lapisan di udang kuna. Kapaksa ko orang banjur ya make cai kurang. Orang keur ngimpi indah. Ngimpi naon? Orang kan deker pepedahan meren. Tak terus ban orang tercoplok. Ban sepedana. Tak terus orang asup ke gorong-gorong. Ya, eta lain mimpi indah, mimpi burik. Lain burik, buruk meren uken. Dasar si uken. Balik orang puri beteng. Ayo, orang gecan mam. No. Ayo. Yo. Mana deh sendal orang nak? Oh, sendal orang mana, Ren? Oh, ini orang sendal orang. Ayo ta. Ren. Udah. Kernaon Hani, seorangan wae.
Yeh, henteu kenaon awak. Oh, geuningan okos nu sedih. Mane arek ka mana? Pugu ge arek ka maneh, arek ngajakan ulin. Tadi ka imah Hanina eueuh. Hayu urang ulin. Hayu. Oh, barudak areueuh begini kan. Kamarana budaknya. Setelah dagoan di dieu, kadari atau menulis belajar mah. Tuh aya si Dika jeung si Eka. Pernaon, Dit? Nangan si Randy, mana amprok jeung si Randy teu? Teu belajar kene meureun. Kedeng nya, Dit, urang arek darahnya urang peri beuteung. Dika urang pepari Dika. Ayo. Tai si adikku euy, ke kamari urang disembor. Balas kurang. Balik doga kurang pakai sendal. Ada. Tadi di mana dong? Sedap ya, sendal rasa balado. No. Mana mah reu teh parah pisan. Hanya parahan gak orang adet. Ke kamar orang disembor. Pimpas kan? Oh sih, geus ka dia tuh baturan urang. Mana kerenan di Dit? Urang nungguan mana itu tadi. Oh, kangennya. Hari mana teh urang kangen ka lalaki. Ada. No. Aduh, ada sana naon sih Luki? Aduh, ampun Adit, reman nih peda. Aduh, orangnya nyeri. Aduh, nyeri Luki. Aduh, nasib. Keremang geus disembor, geus dijiwir. Ayeuna deui ditabrak ku sepeda. Adah. Maaf nyeren, reman. Pedana, nya maaf nyeren. Lu kajun, geus nasib urang meureun. Sahabatku Hani, mana keur naon? Awan menire wasok kali. Nya Hani, bila ayeuna bager teu. Pugu ge beuki galak wae awak. Nya bebeja wae atuh ka bapa jeung mama. Alimkeun dewe lah. Tapi kan Hani jadi kasiksa batin. Kembali wah, mudah-mudahan teh Bella sadar sorangan. Ih Hani, mana mah kuat sabar pisan. Entosnya Hani, awak arek wihelan nya awak. Si Hani kesana. Woi,
Kumaha Gina? Sare wae mane mah. Si Bila mana? Keur ulin ka Imah Ibi. Oh, bejakeun ka si Bila mana janjina? Janjinan emang Gin. Mane mah teu perlunya ho Hani. Dasar mane mah saruan aku si Bila. Ayo yang baik. Dit buahna aya. Jiren. Ini kerowok ini mah. Mana nyawa nu bener atuh. Yang ada. Woi Dit, pernaon? Urang tadi geus mulung buah, jeung si Eka, urang jeung si Andrian. Oh, aya kabar penting ya. Kabar penting naon emang Dika? Ayo Dika ka dieu Dika diuk ngariung. Aya kabar penting naon Dika? Iya, tadi orang amprok jeung si Awa. Cek si Awa, si Hani digalakan wae ku si Bila. Hah, piraku Dika? Oh bener tadi si Awa ngomong. Dit, emang kitu si Hani naonna maneh? Nya si Hani mah da alo urang. Lamun si Bila mah katalian ku bapana si Hani. Jadi kieu bapana si Hani teh kawin jeung mamana si Bila. Mamana si Bila mawa si Bila, bapana si Hani mau si Hani. Oh gitu. Terus emang kumaha Dika digalakana? Cek si Awa mah si Hani sok dicarekanan wae ku si Bila. Lamun si Bila ngambek, si Hani dijorongkeun. Nu bapak jeung mamahna si Hani dijieunkeun babu wae. Parahnya gini si Bila. Kalau orang disiksa kos gitu. Nyangget Dika nuhun informasinya nya. Nya, ayo orang balik heula di pasar. Teh, Hani keur naon? Keur ngombah piring teh. Tunda heula ngombah piringna. Suku urang nyari pangmencetankeun. Kedap teh ieu ngombah piringna. Saeutik deui tanggung. Kabiasaan di tita teh nembalan wae. Hayu buru pencetan. Nyasok tetena ada plok. Kesulan nek. Nyantos sarintos mah Hani arek ngombah piring deui. Kedengeran tong maka ngombah piring heulan. Emang arek naon deui si teh? Tuh di luar aya poe pare bapa panggerekeun. Urang arek main HP heulan, buru. Nya teh.
Hani di mana? Ka dia ka ima urang. Burunya GPL. Ayo non Bila. Mana Bila mana janjina snack mari kieu. Tenang we kalem kayak mun geus cair mah. Janji-janji wae mana mah. Rek naon Bila? Kayak mun masalah ieu ke poe minggu ke kurang dibere. Awas ya ulah janji-janji doang. Tugas sekolah maneh ge dikerjakeun can Bila. Pugu ge encan haroream. Rek nita si Hani weh. Ngerjakeun tugas sekolahna. Hani. Anu dit? Aya si Bila, si Hani, si Salsa jeung si Gina. Kurang intip. Nanti gogorowokan wae. Pangerjakeun tugas sekolah urang ih. Tugas sekolah mah alim ngerjakeun teh. Mulai yo ditita teh nembalan wae. Saya kalau orang dicarakan nona ke si Bila. Nembalan wae. Sekali deui maneh mun nembalan. Nanaonan mana Bila? Itu udah sani na ditita na harese. Itu udah mana itu maksa. Orang ngejam masalah na kabeh. Saya ini orang mangkat ulang ngalayan anu gelo. Tidak salah. Biki deui teh beki deui wae deui. Di lapisan. Si Hani. Ya, eta mah lain mimpi buruk. Puri. Hani pangbeasin. Kurang. Pastieun. Ih, Hani maneh mah sabar pisan.